terus mentek santri salafiyah mah kadendena luca lece di pondok nate setahun 2 tahun 5 tahun 6 tahun 7 tahun balik ka imah teh kadendena biasa-biasa bae biasa bae artina biasa bae ge waya ulin-ulin anu teu kebeneran menyenang ngajina tuh waya gaul-gaul tapi deuleukeun ka tungtungna keun set ji budak ieu masjid bangunan ngarumat mulai di rumah gimama dan lain seperti eta lantaran didikan pondok pesantren mah kajuntuing ka mamana hatena hate masjid. Masya Allah karim hatena hate masjid. Je coba gue lamun urang mau pesantrenkeun anak ka yayasan hatena hate administrasi. Nah iya mah kos itu mah kajian ka mamana ge. Dididik di pondok pesantren modern jago bahasa Inggris bisa Arab mah ngomong pokona bahasa orang hebat tapi hati administrasi teu meunang men naon haju catet bae administrasi tapi pondok pesantren salafiyah kajentin badigul ku bage hati masjid deuk kumaha tuh matak loba kas masjid nu leungit pendampingan sama kosia tah Masya Allah beda dek nyiptakeun hate musola, hate masjid, hate majelis taklim, hese teh. Nah, aya nu pinter mah atuh ambalaya ku ari ge. Menteri palalin terjasa, gubernur palalin terjasa, bupati palalin terjasa. Bahkan lain sakadar pinter bupati ge, aya anu jebolan kiai jadi bupati lantaran hatena hate administrasi. Atuh hese bae. Nah, ieu urang diciptakeun manusia anu hatena hate masjid. Hese eta Gus. Masya Allah. Mata Kangjeng Nabi nyaritakeun loba jelema anu kumpul babarengan jeung manusia. Diuk bareng, lempang bareng, seuri bareng, tapi hatena hate langit, hatena hate akhirat. Ieulah nu hese. Anu manusia na biasa, waya dahar-dahar, waya nginum-nginum. Wayah diuk bareng lempang bareng tapi ternyata qalbuhu bisama hatena di langit yakni berhati akhirat ialah wali Allah subhanahu wa ta'ala barengnya wayah dahar wayah nginum biasa tapi hatena hati akhirat ngageser datena ieu mah urang kadanan cara wali Allah. Ieu mah urang hatena hate masjid bae heulana. Masyaallah di mana bae? Ingetna ka masjid bae. Masyaallah rajulun qalbuhu hate lalaki hatena adalah mu'allaqun bil masajid digantungkeun di masjid. Eta nu hese ge. Untuk jelema mah di luar tapi hatena ngagantung bae di masjid. Paeh tamat. Qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Hate masjid keur di mana bae neuleuhan jam bae jam sabaraha biasa salat jam sabaraha ieu mah pan urang di jero masjid ge neuleuh jam hayang geura keluar di majelis bae di majelis neuleuhan bae ya angel amat teh kana ta qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Nah ieu Haji Wahali ngadidik kuda seperti kos gitu dibelian kuda kuru bahkan kuda gering murah aju dikombong di paraban dibersihan di roskam geus bisa lempang diajar lempang terus cara magahana ngajarna seperti gitu karunyaeun ka kuda di nu sepi lalaunan sadaekna nyana asal di nu rame wah geus dipecutan cia asal datang ka gelam we kadeuleu tah kuda Haji Mahali nyingkir kabeh jelema awas hayang kecep cepet ka saya kuda. Ya datang deh kalau dukus itu kayak oh nu rame teh di gelam saya jelema tadi didoyong saya di ledung baheula teh kos kitu tah nagara seputar Jati Pasar Kemis ka di tah pasar ge nu disebut Pasar Kemis masarna Kemis jeung Senen sakitu doang kuari mah masar unggal poe di samping unggal poe beurang peuting deuk jam sabaraha waktu hees pake neangan dunia bae. Masya Allah, mantap kurang Baduy mambungan ke Jakarta. Mambung ke Jakarta ke orang Baduy. Emang kunaon? Iraha res ta urang Jakarta cenah.
Saya kira banyak orang Jakarta kabeh Baduy ngaranna ge. Teu ngayang aing ngajana ka Jakarta. Nah naonan? Ti lokare orang Jakarta bakara ruat jasa. Baduy. Masya Allah. Emang orang lamun ngadegeun Baduy sakapeung sok aing saya. Tapi bener ya nama. Bener jasa. Kita naik motor embung kan ya nama. Embung kita naik motor teh. Ih, hebatnya embung naik motor teh. Uyuhan orang Tangerang kararuat jasa. Dipaksa jangan kita naik motor, naik. Atau langsung teu kuateun sukuna. Teu make sendal pan kena knalpot. Ayo eureun bae nya. Geus saya mah teu kuacek ya da. Dararia bakararuat amat dak euy. Maka sendal pilok. Aju nincek step henteu, atuh langsung ka knalpot dan naonan atuh. Baduy ngaranna ge. Ya Allah ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi ikilah iki iku fasal sawi. Man kana ma'dabatin aw dawab tawi sapa maniku ana yang maniku tetep sumertane dabatin hewan sawiji aw dawab atawa domina itlava maka ketempuhan yang meningarusak kedabah nafsan ing awak-awakan wa malan lan harta lailan wa nahar ing dalem bengi wa nahar lan awak walau balat lan lamu yuhi adabah aurasat atau ngisi adab bitarikin ing dalam dadalan fatalifa bihi nafsun maka rusak bihi kalawan sebab baul opo nafsun awak-awak au malun atau harta fala dhamana maka ora katempuhan iku wajib wa yatarizu amala yatadulan ngaraksa ya si wong raqibud dabah lan ngaraksa ya wong raqibud dabah amala yatadu saking barang kang ora den adataken dia karok din syadidin kaya nakal kang sanget fi wa'alin ing dalam jepi pain khalafa maka lamun wilayani ya si wong domina maka katempuhan ya si wong mata walada minu ing barang kang narima ma saking malayu tadi wa man hamilalan utai sabaman iku nanggung yasimman hatoban ing kayu bakar ala lohri ing atas gegeri man au bahimatin atawa raja kaya fahaka maka narajang yasman fahaka maka narajang yasman binaan ing adegan fasakopo maka loger ya bina dominau maka ketempuhan yaman wa inda kholalan lamun manjing yasiman saukon ing pasar fatalifa bihi nafsun maka rusak bihi kalawan sebab manapa awak-awakan aw malun atau harta domina
maka ketempuhan ya siman inkana zihamun lamun tinemu opo zihamun dedesek fa ilam yakun maka lamun ora tinemu ya ziham wa tamazzaqo lan narima soek opo saubun dodot fala illa sauba'ama angin dodote wong kang buta illa sauba'ama angin dodote wong kang buta wa mustadbiron lan wong kang wa mustadbiril bahimah lan wong kang mundur bahimah payajibu maka wajib opo tanbihu ngeri-ngeri musonib dinaya pasal derek nerangkan tentang perusakan anu dirusak ku hewan nu dirusak ku sato jelema zaid misalna naik kebo di Bandung ngamuning di dia mah kebo mun dipoto munding nu di Bandung jeung kebo nu di aku kos gitu keneh beda ngaran deh mun di kampung Melayu kerbau beda ngaran eta Zaid naik kebo kemudian kebo tersebut lompat nabrak Umar. Pae. Teh Umar katabrak ku kebo pae. Teu pira ngan kadedegkeun dadana doang. Ya Allah, ya Rabbi. Ya pae lah. Masya Allah karim. Ta ieu kumaha ye Ki Zaid anu numpak kebo atawa sapi atawa onta kemudian nabrak kaki Umar baik ki Umar man kana ma'adabat Zaid anu keur numpak kuda munding sapi naon bae kemudian ngarusak si mundingna napsan kaki Umar pae nya ya domina katempuhan tuh katempuhan atau di tengah-tengah kerumunan hewan baheula mah lamun ti Serang ka dieu disebutna teh lain kahar lain sado nu mawa awi teh naon dasar osong si wayang pemain gerobak burut nah cantelkeun we hiji teh ti Serang ka dieu ka Tangerang teh ya ngeungkeun eta keur cariti di negara urang tapi lamun di Mekah makan onta Mekah Madinah eta Mekah Madinah teh lain naik mobil onta jamaah haji dipuat-puatkeun di onta di sekedup sekali berangkat teh 100 onta aya nu 200 onta terus we kumaha rombongan-rombonganna eta rombongan nah ieu sapi anu keur ngeungkeuy magrobak atawa keur diajar sapi teh kan diajar hiji blakatun hiji kenca tah eta diajar ngaranna supaya bisa lompat dan supaya akur supaya gagah sapi ge diajar kuda ge diajar aya jelema teh diajar blon mantep kudu diajar heula kumaha salat nu bagus jadi diajar di pondok pesantren makan nyana teh kumaha nangtungna rukuna intidalna sujudna
diajar heula. Nah, mungkin akan bagus sorangan. Kos kuda, kos itu kuda. Kuda ge kos gitu dibawa di sisi atau dituntun, ditukang. Nah, eta ngaranna keur diajar. Nah, kemudian Zaid anu eukeur di kerumunan kuda atawa munding atawa sapi ternyata ngarusak nabrak jelema misalnya paeh domina katempuhan. Ya Allah ya Rabbi. Zaid naik sapi kemudian sapina nabrak motor. Sapi nabrak motor. Sapi nabrak motor, motor rusak. Rek beting rek berang katempuhan sapi. Nu naik sapi na katempuhan. Tak sapi lamun ditumpakan kurang nyana culak cilik. Sapi culak cilik lamun ditumpakan teh ngomong sebenarnya mah, "Heh, aing mah lain jang tumpakaneun sia. Aing mah jang nyawa, jang ngagaru, aing mah lain ditumpakan ngomong sebenarnya nu lain parantina ngomong. Kebo sarua ngomong. Lamun kuda tadi pakai Maluku ngomongnya na. Kuda dipakai Maluku, euy. Kira-kira aing lain parantina ge. Wede. Sira mongkon. Kuda. Tanya kurang saking endi sira? Kronjong. Pantes sira jawane ora bagus. Ya wis mengkene lah, mengkene sira mah. Tah eta. Ieu kudu saparati-saparati lah. Kuda kan munding garu Maluku sapi gitu kede paling banter sapi make naik gerobak bisa mau gerobak tuh saha tah kuari ieu kuda ditumpakan kemudian nabrak jelema nu katabrak napae katempuhan nu naik kudana. Kuda ditumpakan kemudian nabrak sepeda atau motor atau mobil. Naon anu rusak baik spiona, kacana, lawangna, panto dan lain sebagainya katempuhan nu naikna. Masya Allah geus dijelaskeun si ade. Urang si ade. Ge baheula mah Abah Haji Mahali teh urang Pasar Kemis. Guru Abah teh boga guru ngaji alif-alifan mengeja ngaranna Abah Haji Mahali. Di makam geuna di dinya bareng jeung Abah wasiat baheula. Kula lamun maot hayang ngahiji jeung kiai jeung haji makamna geus cenah mah maot da ti heula makamkeun lah di dinya. Aya tah kuburan guru Abah. Ngaku jasa mah ka guru ngeja. Kuari mah pandai guru ngeja tuh. Nyana ku deg-deg nyana ngaji ka aing. Oh, paret. Geus tadi aku padahal mah bisa maca kitab, bisa maca Quran teh ngeja. Tah ya Haji Mahali mah baheula teh sok meulieun kuda. Tilok meuli kuda nu lintun nuku dibeli. Batur balamun meuli kuda teh nu lalintuh nyana nu kuru. Nu kurunya nama tah paraban punya tapi lakuna mahal kumaha kamahalanana kan naik kahar di Pasar Kemis ka Tangerang nyana naik kahar naik sado kahar asal tuh jelema launa tuh kuru ngaranna tapi lamun dinu jelema loba jelema tadi gelam sok aja jelema oh ti dieu kene ti memeh gelam teh Gusti pecutan kenceng jasa. Oh, parah jasa. Engke laun deui mun eueuh jelema. Kita pas diledug teh sok loba jelema dinya lubuk kenceng. Eta tenar euy, udah Haji Mahali mah kenceng jasa gitu. Tah, dijual mahal. Itu pakai taktiknya namanya. Make taktik eta mah. Lamun aya nu nawar teh. Mana kuda nu kamari teh? Ieu. Ya leutik cenah kuda nu mah. Atuh leutik ke kudana barang ngacoba.
Masya Allah. Itulah ditawar mahal deh sebabnya. Nama kos gitu. Jelema mah nyantai mah. Nyantai asal loba jelema mah teu meunang aya duaan tiluan. Syak. Kayak udah jelema laun deui. Jadi tenar. Beuh kuda haji mahal buaga. Kajian kuru tapi lompatna pancang. Tah. Eta dibeli ku batur. Eta ge kudu meuli ge kitu deui kuda teh asal jelema launan bae. Kalau mau loba jelema nya geus giat sorangan. Asal loba jelema bae geus kenceng sorangan. Eta kunaon eta? Di pagahana baheula kos kitu. Kudana di pagahana kos kitu. Masyaallah. Jelema ge asal loba jelema bae haju muringkak we kituan dah. Namun loba jelema aja lesu bae gitu. Aya bari jelema teh. Eta didikan baheula eta kos kitu. Asal loba jelema bae bangun kos bisa teh pencak. Hutek teh. Tuh jelema bae atuh ieu ditajongan ge ku pamajikan suka nangkis henteu. Emang dididiknya seperti itu. Daripada ulah salah ngadidik. Siga eta didikan teh lain lalagan kabawa terus. Mentek santri salafiyah mah kadendeuna luca lece di pondokna teh setahun, 2 tahun, 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun. Balik ka imah teh kadendeuna biasa-biasa bae. Biasa bae. Artina biasa bae ge waya ulin-ulin anu teu kebeneran menyenang ngajina tuh waya gaul-gaul tapi deleukeun ka tungtungna keun set. Ji budak ieu masjid bangunan ngarumat mulai di rumah. Imama dan lain seperti eta. Lantaran didikan pondok pesantren mah kajun teuing ka mana hatena hate masjid. Masya Allah karim. Hatena hate masjid. Ye coba gue lamun urang mau pesantrenkeun anak ka yayasan hatena hate administrasi. Nah iya mah kos itu mah kajian ka mana ge. Dididik di pondok pesantren modern jago bahasa Inggris bisa Arab mah ngomong pokona bahasa orang hebat tapi hate administrasi teu meunang meh nanaon haju catet bae administrasi tapi pondok pesantren salafiyah kajentin badigul ku bage hate masjid ku matu matak loba kas masjid nu leungit pendampingan sama kosiata. Masya Allah beda dek nyiptakeun hate musola, hate masjid, hate majelis taklim hese teh nah aya nu pinter mah atuh ambalaya ku ari ge menteri palalin terjasa, gubernur palalin terjasa, bupati palalin terjasa bahkan lain sakadar pinter bupati ge aya anu jebolan kiai jadi bupati lantaran hatena hate administrasi atuh hese bae hese tah ieu urang deuk nyiptakeun manusia anu hatena hate masjid hese tah Gus Masya Allah mata Kangjeng Nabi nyaritakeun loba jelema anu kumpul babarengan jeung manusia diuk bareng lempang bareng seuri bareng tapi hatena hate langit hatena hate akhirat ieulah nu hese anu manusia na biasa wayah dahar-dahar wayah nginum-nginum wayah diuk bareng lempang bareng tapi ternyata qalbuhu bisama hatena di langit yakni berhati akhirat ieulah wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala barengnya wayah dahar wayah nginum biasa tapi hatena hate akhirat ngageser teh nah ieu mah urang kadanan cara wali Allah ieu mah urang hatena hate masjid bae heulana masyaallah di mana bae ingetna ka masjid bae masyaallah rajulun qalbuhu hate lalaki hatena adalah mu'allaqun bil masajid digantungkeun di masjid eta nu hese ge untuk jelema mah di luar tapi hatena ngagantung bae di masjid paeh tamat qalbu mu'allaqun bil masajid hate masjid keur di mana bae neuleuhan jam bae jam sabaraha biasa salat jam sabaraha ieu mah pan urang di jero masjid ge neuleuh jam hayang geura keluar di majelis bae di majelis neuleuhan bae ya angel amat teh kana eta qalbuhu mu'allaqun bil masajid nah ieu Haji Wali ngadidik
kuda seperti kos gitu. Dibelian kuda kuru bahkan kuda gering murah. Aju dikombong di paraban dibersihan di roskam. Geus bisa lempang diajar lempang terus cara magahana ngajarna seperti gitu. Karunyaeun ka kuda dinu sepi lalaunan sadaekna nyana rasal dinu rame wah geus dipecutan cia asal datang ka gelam we kadeuleu tah kuda Haji Mahali nyingkir kabeh jelema awas hayang kecep cepet ka saya muguna dia datang di kaledukus itu kayak nu rame teh di gelam saya jelema tah didoyong saya tik di ledung baheula teh kos kitu tah negara seputar Jati Pasar Kemis kadi tah pasar ge nu disebut Pasar Kemis masarna Kemis jeung Senen sakitu doang kuari mamasar unggal poe di samping unggal poe beurang peuting deuk jam sabaraha waktu hees pake neangan dunia bae kabeh masyaallah manta kurang Baduy mah embungeun ka Jakarta mah embung ka Jakarta ka urang Baduy emang kunaon iraha rees tah urang Jakarta cenah sakira bajar urang Jakarta kabeh Baduy ngaranna ge teu ngayang aing cenah ka Jakarta nanaonan tidak kares urang Jakarta bakal ruat jasa Baduy Masya Allah emang orang lamun ngadegeun Baduy sekapeungna sodaeng saya tapi bener ya nama bener jasa kita naik motor embung ya nama embung kita naik motor teh ibaratna embung naik motor uyuhan orang Tangerang kararuat jasa dipaksa cenah kita naik motor naik atau langsung teu kuateun sukuna teh tilok make sendal pan kena knalpot ayo eureun bae nya geus saya mah teu kuacek ya darah ria bakararuat amat dak make sendal pilok aju nincek step henteu atuh langsung ka knalpot dan naon Baduy ngaranna ge ya Allah ya Rabb mantak jana mah geus gideg bae ka urang Tangerang urang Serang nu narek motor euy karuat jasa dia euy atuh make cara duy dasar Baduy nah iya geus berarti jelema anu naik kendaraan hewan di dieu mah sarua kendaraan ge jelema kuari naik motor jelema kuari naik mobil kemudian nabrak hewan komo nabrak jelema domina tetep ketempuhan Masya Allah karim kaden walau balas bitarikin fatalifa bihi nafsun fala domana lamun Zaid naik kuda kemudian kuda nabrak jelema paeh katempuhan Zaid naik kuda kemudian kuda nabrak motor nu naekna Zaid katempuhan kuari mah Zaid naik kuda kemudian kuda nakiih di jalan kuda kiih di jalan nah hasil daripada kiih di jalan aya jelema ti soredat tidak cai kiih kuda pae ya meureun mantak itu ge kolot ke tanaga ya pantar si eta lah pala domana tetep teu kudu katempuhan atuh tah mah kuda kiih di jalan nyana mah nyana ti soledat nah eta mah urusanana berbeda Masya Allah walau rosat lamun kuda ngising bitarikin di jalan kemudian aya jelema lempang ti soledat fala doman teu kudu katempuhan sebab nyana lempang kunaon lain duladeun atuh aya naon mata kudu tungkul kana paculeun ge cek urang Karawang mah lamun lempang ulah sok luak liek atuh deuleuh heula kadinya sebab naon jalan mah paranti liwat kendaraan
ai kendaraan teh kapan macem-macem nu liwat teh keur carita zaman baheula ya kuda ya sapi ya munding ya onta malah baheula makan aya khusus jalan ge ulah jalan ka dinya teh mah jalan kebo aya khusus kebo ge boga jalan atuh lain jalan kareta bae kebo ge jalan boga jalan kebo teu daekeun da kebo lamun lain ka dinya eta baheula mah kos kitu patuh-patuhna kebo Watu jasa tah, masya Allah. Nyana mah lamun diembung, lamun dituntun lain kaeda. Ngahaneng bae, ngahaneng hayang jalan kadinya, bae kabehan tah salembur eta. Lamun endek menuju anu jalan kadinya bae disebut bae jalan kebo. Diajak jalan mamana moal daek kebo paling embungeun jasa jalan galeng. Embungeun kebo mah teu mahi cek cenah aing. Kudu jalan eta jalan kebo. Ya Allah, eta ku para ratu dah kebo bae patuh baheula jelema mah di tempat parah jasa leuwih teu kebo leuwih teu kebo atuh bae jalan mah sifatna umum geus teu liwat macem-macem sapi teh munding teh kebo teh domba teh onta teh dan lain-lain sebagainya. Nah kulantaran gitu atuh di jalan teh macem-macem hewan teh nu ngising hewan teh geus ketika aya jelema lewat melalui jalan eta kabeneran ti soledad hasil daripada kiih sapi munding atawa kuda atawa ngising oge haju potong leungeunna datang ka paeh misalna padahal domana teu kudu katempuhan kecuali lamun ditumpakan kudana nu katempuhan nu numpakna seperti eta lah jika deh ieu kudu dicatet kumaha cenah kieu lamun aya embe aju embena diabur aju ngadaharan tatangkalan saha nu katempuhan nu bogana tetep nu boga embe katempuhan lantaran embe teh kudu diangon cukup jang ka neraka nyana ngencarkeun embe teh diangon. Iya tuh paneta sawah menang biayaan kemudian di papal ku munding ku sapi ku embe kadang-kadang nu mapalna teh nu ngangonna ngaboros baheula mah kitu eta ya Allah ya Rabbi nu ngangon teh teu suung-suung ngaboros baheula eta kos gitu lumayan eta ge lamun teu ditobatan mah jang sanaraka-narakaan ih ya Allah ya Rabbi nyaho-nyaho nu boga sawana teh katungtung itu mulai kedokan teh ya Allah isi sanu ngaboros biasana nu mapal mah jam embe gorengan nu boga embe ge sarua leuwih jahat balah tah ya jadi lamun aya embe dikencarkeun datang ka mapal nu katempuhan nu boga embe nailah walau balat sekali deui lamun ki kuda aurasat atawa ngising bitorikin di jalan batali babi nafsun kemudian aya jelema ti soledad paeh au malun atawa aya jelema mawa sepeda atawa motor ku sebab nincak tai embe atawa tai kuda atawa tai munding ngagileknya nak langsung ka sisi tidak terkendali rusaklah mobil atau motor fala domana teu kudu katempuhan ngan urang ngiceunan kokotor di jalan meresihan jalan guanjaranana luar biasa gede guanjaranana imatatul adza fit thariq ngaleungit-ngaleungitkeun pilara kendala cucuk misalna bensin oli hahalang ieu ganjaranan langsung surga dakhalal jannah imatatul adza fit thariq ku ari mah malah dijieunkeun polisi tidur doraka eta manfaatna jalan mah jalan paranti liwat jang hilir mudik kendaraan nu leumpang dan lain sebagainya untuk mengejar waktu
Nah kuari neuneunan kendala pugu aya kendala cucuk imaqatul adza fi thoriq leungitkeun ganjaranana sorga. Kemudian gitu aya bensin di jalan, aya oli di jalan, lapuran. Urang keur leumpang aya oli di jalan, geus kopeah. Masya Allah sorban urang ngarnya. Maji kuna ada sorban karunya nu liwat kajen kula mah korban ieu korban naon korban sorban geus daripada kan nu liwat beus itu poleset kajen sorban kula. Hebat amat sorbanna ge nang maling ieu mah. Paingan barahan jelema kan nu barahan nu batur aya nu sorangan teh barahan bloon teh jelema atuh kitu asal nyabak kayak mah batur loba tahu nya dari tawaran ayo ai kayak mah nya mah telok nawaran bajingan dong lah iyalah walau balat awrasat bi tariqin fatalika bi lafsun talifa bi lafsun walu fala dhaban masih panjang kene wa yahtarizu wallahu a'lam bissawab illa walidan angin bapak fa ini tamalahu wa qatanahu maka lamun nanggung ya maulud ing kita lan nyepitan ing maulud wali sopo wali Pamata fala dhamana fil asah maka mati ia maulud fala dhamana maka ora ketempuhan iku maujud fil asahi dalam mungguh kaul asah fil asahi dalam mungguh kaul asah wa ujratuhu fi malil makhdud lan utai biaya khita ikut tetep ing dalam harta kang dena khita ikut tetep ing dalam harta kang dena khita. Alhamdulillah seputar pembangunan majelis setiap Sabtu laporan Gasim Kuring nu ngadaftarkeun diri 05 sak 10 sak bahkan 50 sak asana moal kebel di dia bakal jadi material antaran semen loba jasa. Alhamdulillah nu nyumbang setiap minggu nu nilai 50 juta di salah seorang developer deui tambah deui dari seorang penjual mobil nu biasa sok jual beli mobil 50 juta aya deui ti anak muda 10 juta nu bangsa 5 juta kahandapang itu piceunan blang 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 diraharti mual dia omong-omong sebab loba nu dek nginjem geus malah pokona dirahasiakeun. Alhamdulillah nilai ge mual disebutkeun ku kula lantaran mungkin geus ratusan juta dibanding jeung perbiayaan nilainya bakalna 12 miliar bangsa dana nu terkumpul alhamdulillah geus aya 14 miliar jadi leuwih seputar pembangunan majlis alhamdulillah sangat tidak ada kesulitan sangat alhamdulillah betapa peduli orang-orang kaya orang berduit nu kaya peduli mah mending dari menu miskin dia masih peduli kan alhamdulillah nyana nyumbang semen bonnet tidak dibayar buku peduli nyana alhamdulillah insyaallah
wal kebal deui minggu hareup memeureun tihang-tihang bakal narangtung siapkeun jeung nangtungkeunana lantaran meureunnan berat saurang sahiji tihang kudu nangtungkeun bisa paeh ditihang jadi make keren. Nah iyalah minggu hareup insyaallah geus narangtung tihang-tihangna langsung keren masang luhur-luhur balokan-balokan jadi haul supaya terpakai singkat cepat etalah lantaran loba duit gitulah jadi dicepetkeun nah ya haul insyaallah geus kakurungan geus aya kentengan kemudian tinggal ya selanjutnya jelas haul geus kakentengan insyaallah kentengna insyaallah ieu import luar negeri jadi geus teu make dalam negeri make luar negeri nah iyalah insyaallah engke bisa terlihat betapa berbeda jeung nu sejen ku ceudeuh ge di beda-beda lain teu rek make nu aya jadi make sodoran kenteng ieu ke dibejakeun ka ahli istikharah nah aya Haji Pendi ahli istikharah cek ada jore maksudna teu untungnya na di dinya teu jadi deui sodorkeun di nu ieu teu deui jadi selektif. Nah iyalah alhamdulillah terpakai akhirna salah satu kenteng anu buatan luar insyaallah besinanya seperti etalah jadi teu sambarangan kenteng loba bahkan urutna ge loba keneh urutna ge ieu dijual mahal hargana loba genteng mah diurang cuman seperti eta ye besi nanyakeun bae tah ke aya deui nu nebak-nebak secara istikharah kula mah teu bisa teu diterima teu nah ayalah salah satu genteng eta lah seperti eta insyaallah jadi haul geus kakentengan isuk minggu isuk geus aya tihang-tihang insyaallah sebab keren ya terus mah datangna poe milu ngaji ulah sakulah teh keren teh kudu milu ngaji jeung ke bakalna lain tihang bae nu digaet bangsa jelema-jelema anu sok kemudian teu karasa kula ditegor ku adik-adik kula ku keluarga bahwa urang geus asup di bulan Safar kiraha cenah urang gerak kula mah rada poho lain pohonna naon iraha ternyata dihitung-hitung orang minggu ieu urang mulayan merekrut dana haul ulah kudu jadi bingung janu tilok mah tilok bae anu osok-osok atuh biasa bae ya ieu mah urang inget kieu doang nu ngilu haul tahun kamari tahun ieu loba nu teu ngilu nyana eker menikmati hasil-hasil ibadah baik mahdoh maupun gair mahdoh kitu kene rekrutan dana atau donatur nyana pernah memberi maulidan jaban termasuk haul kapanggihlah nyana di jero kubur selama 1 tahun ahli majlis di dia khususna umumna di luar urang sering macakeun Fatihah nu moal milu haul urang mah insyaallah mudah-mudahan panjang umur bisa milu deui zikiran babarengan haul
haulan ngahaulkeun kutubul aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz meureun deui nu milu taun ieu ge asana taun hareup wallahu a'lam jabangonan geus rada lain deui kadeu leuleus kadeu loba anu parargak sarap-sarap daerah tinggal orang merenung mangpang mengpeng urang keur dibere modal yakni umur tur sehat yuk urang pakai ibadah ka Gusti Allah terutama salat Ramadan atuh puasa mun nisab zakat kitu kana haji umroh kemudian ieu syiar-syiar bangunan masjid majlis mushola pondok pesantren termasuk maulid dan rajaban haulan hayu bae nembongkeun ka cinta urang kana terkait maulidan ka Kanjeng Nabi ulah ditaringgalkeun di lembur-lembur hoyuh rajaban kitu kene kekarasana urang geus maot bakal kapanggih rasa cinta urang dibentukkeun ku sodaqoh-sodaqoh selain daripada sholawat-sholawat kitu kene urang ka para aulia-aulia Allah para ulama-ulama ayo bae mumpung urang hirup keneh tur dibere sehat urang berpacu dalam rangka neangan ridho Allah Subhanahu wa ta'ala mulai dina poe ieu urang ngayakeun tikutan dan haul sameunangna jeung sing ikhlas teu kudu riweuh-riweuh hiji kadua teu kudu aya gerakan-gerakan di luar cukup poe minggu bae bahkan aya dinu laporan teh aya anu ngarikut dana jang majlis di dieu aya nu laporan di salah satu kampung ulah pertama geus diberitakeun ngan kamari aya di berita teu kudu geus pokona insyaallah majlis terus berjalan ulah aya kumpul di luar majlis di dia baik majlis maupun haul teu kudu bae geus pokona urang babarengan ngumpulkeun cukup di dia bae lantaran kena sok loba fitnah kos gitulah seputar pembangunan jeung haulan kemudian atuh ieu Fatihah hiji kitu Abdul Manan bin sedang sakit saeda ternyata horenganan awewe ge wajib disundatan ngan ulah ngondang make surat ondang deuk nyundatan sarwiti ulah jadi kudu lalauna sembunyi-sembunyi jumput-jumput ulah dijelaskeun sebab tama barang nu teu bagus diomong-omong kudu disumput-sumput ulah dideuleu mun deuk dipake eta barang jadi pakeun lain deuleu ragap meunang kemudian lalaki wajib homo lalaki wajib disunat waktuna wa yundabu ta'jiluhu fi sabi'i sunah diheulakeun digegerakeun nyundatan dina poean ka-7 masyaallah
kanjing Nabi nyundatan Sayyidina Hasan Sayyidina Husain yaum as-sabi'i min wiladatihim annahu sallallahu alaihi wasallam khatana al-Hasan wal Husain sayyidina kanjing Nabi ngakhitan incuna yakni Sayyidina Hasan Sayyidina Husain dina poean ka-7 dina dilahirkeun orok Masya Allah teu naon taurah diheula-heulakeun orok komo nu bermasalah teh hese kieu lancar sundata ti budak kene kumaha lamun menurut ilmu kedokteran menurut medis atau cek pengkong ieu mah budak mun disundatan moal kuateun lantaran aya terjangkit penyakit orok daya tahan tubuhna lemah sehingga lamun disundatan ieu moal kuateun maka ulah dicepetkeun ulah diheulakeun ulah digegerakeun fa in dha'ufa mun lemah daya tahan tubuh orok anih timali tina nanggung nyundatan moal kuateun cek medis terlalu kitu dini orok kene sebab daya tahan tubuhna anu teu kuat maka ukhira tangguhkeun heula datang ka kuat deuleu 5 bulan setahun 2 tahun kumaha datang ka kuat terus memeh balik besunah ieu teh mah sunah ngan nu bagus nama memeh ku urang diajak ka masjid budak geus kudu disundatan biasa budak milu ka masjid umur 5 genep tahun 7 geus arulin di masjid kajen budak kena ulin di masjid masalah asal geus disundatan daripada di mall-mall ulin di masjid tah budak baheula mah pan ulin teh ka masjid budak teh jadi nyana kan maca tuturutan ngaji di masjid bahkan balik nganjang ge baheula hese di masjid baheula kos gari itu jadi masjid teh pangbalikan bahkan tas nganjang ngararoko di sisi masjid aya anu hajumayan remi di sisi masjid blon apa jelema hajuna nanggap orkes ge sisi masjid di ditu teh di lampu ieu si ade ya orok lamun dipaksakeun orok keneh nu daya tahan tubuhna teu kuat disunatan bae padahal dokter nyarankeun ulah bahkan pengkong ge pengkong nyarankeun ulah ieu mah teu kuateun moal kuateun dipaksakeun disundatan bae ternyata paeh budak disundatan maot budak kene tujuanana kan sakadar hayang bersih hukum sunnah datang ka paeh maot lantaran teu kuateun nah ieu nu nyundatanana kumaha ieu apa kena sanksi apa henteu lamun nu nyundatanana ieu kakana emangna uakna lain bapana kunyana dipaksakeun budak anu daya tahan tubuh teu kuat disundatan bae naon lazimahu qisas wajib dikisos mangna nu nyundatan alokna wajib dibunuh paeha Masya Allah ulah illa walidan kecuali bapakna nundatanana henteu lamun nyundatana bapakna urusan mun di luar bapak
kena kisos. Waduh, lain masalah leutik eta. Lain masalah leutik atuh. Kudu dikisos teh kira-kira. Sebab naon nu diburukna hanya sekadar sunnah. Mentak naon nu diburukna ku urang sunnah. Okos urang deuk nyium hajar aswad. Nyium hajar aswad hukum nangan sakadar sunnah, tetapi iza teh nyerikeun batur kemudian ngahalangan batur eta haram. Antara tujuan nyium hajar aswad jeung nyerikeun batur ngahalangan batur iza eta teh gedean kene iza atuh urang mun maksakeun nyium hajar aswad doraka mendingan nyium pamajikan di kamar. Gedean eta di gajaran. Lamun hayang sarua jeung hajar aswad hideungan pipina pula. Kos kitu. Kula tahun 90 mah lalega kene. Tahun 9 genep jeung almarhum Abah peuting teh biasa sok toab. Di tahun-tahun memeh nama 90 lega cara ricing jelema teh darariuk di sisi neuleukeun Baitullah lega ta urang toab. Sadaekna tahun 90 genep tah geus teu bisa. Geus mulai aya naon kitu ngaranna bisnis nyium hajar aswad. Geus mulai bisnis Maduro jeung Banjau. Eta urang Kalimantan bisnis. Kakarak antri kan antriana panjang, dihareup aya anu getihan. Kemudian aya nuragag dan terselamatkan. Eta ditowel kula ku almarhum Abah. Haram hajar aswad kos kitu mah ulah mundur. Tidinya terus ngaji tah tujuanana ngan sakadar sunnah tetapi izana haram. Mun teh hari teh kula geus maningan nyium nu di imah. Geus teh hajar aswad geus dadah we hajar aswad istilam ngaranna. Ulah masak-masak. Sebab nganyerikeun batur mah haram. Tuh, etalah perbandingan anak seperti eta. Ini tamalahu wa qatanahu aliyun famata. Lamun budak daya tubuhna sehat teu boga kasakit menurut dokter, menurut bengkong nyana geus kuateun di sundatan haju dilaksanakeun di sundatan ku walina. Walina eta mun aya bapak mun eueuh kakak mun eueuhna buakna mamangna saha bae terjadilah anu teu dipikahayang ternyata maut famata fala dhamana fil asrah teu kudu katempuhan. Seperti eta ketentuan hukum nyundatan. Wa ujratuhu biaya nyundatanana bimalil maktun harta jang biayaan nyundatan adalah tinu disundatanana budak. Udi sundatanana mazakaron kana unsa rek lalaki rek awewe nu ngaluarkeun biayana budak. Sogiron lau kabiron budakna leutik atawa gede. Na ieu nyana sebab nyundatan jangka maslahatan manehanana sarua bae. Jadi jangan nu wajib ngaluarkeun biaya nyundatan. Eta ketentuan agama. Kumaha cenah kieu lamun teu boga duit mana aya budak leutik boga duit dibiayaan ku bapana eueuh masalah. Cenah ieu mah bapana teu boga duit budakna teu boga duit aya babaturanana deuk nyumbang nyundatan eueuh masalah. Ngan kewajiban pertama budak
teu bogaan duit bapakna bae teu masalah. Aya kakakna cenah deuk mangyundatankeun teu masalah. Aya tatanggana deuk teu masalah. Jadi bebas-bebas bae ngan asli manyana sebab jangka maslahatan dirina. Tuh kumaha kuari dihajatkeun hajat nyundatan teh akan eta mah bentukna syukuran. Syukuran teh artina terima kasih budak geus disundatan hasil maksud salamet syukuran ngariung. Jadi kudu geus disundatan ulang meme disundatan hajatan. Ieu hajatkeun saha? Bentukna kan syukuran nih. Urang datang ka dieu mana budak rundatna ulu lompatan geus sunatan encan. Nah, iya salah. Jadi geus disundatan salamet bersyukur urang ke Allah hasil maksud geus disundatan tur salamet syukuran ka Gusti Allah. Ulah memeh disundatan salah hajatan ge urang saralah hajatan teh kuduna makan nikah heula geus nikah kena sare heula geus beres ka hasil maksud geus kadeuleu kulimis karak hajat hasil maksud ieu mah nikah encan hajatan tah eta salah dosa benerna geus nu mantak diheula-heulakeun baheula mah saminggu nikah karak hajat bersyukur geus hasil maksud. Mantak tanya salakina geus hasil geus ya aing ka ditu bisa geus hasil encan moal aing moal ka ditu teu daon atuh bersyukur daon atuh can hasil can naon aya geus hasil encan ya seperapat lah boleh lah. Aduh nakes gitulah carita syukuran dikembangkeun ku urang syukuran tina hukumna sunnah bersyukur ka Gusti Allah ajun nanggap orkes ieu pengembangan tina sunnah jadi haram nanggap jaipongan Masya Allah amprekan nah ieu tidak tadi sunnah wari jadi haram kos itu tadi urang teh mending nanggap Haji Pudoli nanggap orkes mah 50 juta atuh bikin bae kanyana atuh lima teh saminggu nya kudu ngabaklak bae terus. Aduh ya Allah ya Rabb. Seperti itulah cerita tentang nyundatan perlu diingat-ingat ke orang boga anak segera sundatan bisi mimilu ka masjid nangkel ka urang jadi korban kumaha cenah kieu urang boga anak awewe aja teh disundatan aja milu ka masjid terus gagalendot ka urang henteu awewe mah teu bantak jadi ngabatalkeun sebab teu nyangkrung ai lalaki mah nyangkrung najis awewe mah henteu mun hayang bukti coba kanu di imah buka set coba nyangkrung teu jeung urang teh ulah sia mangke kitu deui datang ka imah aing ditangku ki uci jeung aing we tungtungna ayo kercarita dong moal mah nyangkrung paslun wallahu a'lam.